Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Watlu alaihim naba abnai adam bil haqqi id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Puji sinarang syukur disanggakeun ka Allah Rabbul Ghafur. Shalawat wa salam mugi salamina dilelehkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuk pribadi terhormat pengurus DKM Nurul Hayat, nuk pribadi terhormat sadaya warga masyarakat ahli pangaosan jamaah Masjid Nurul Hayat. Alhamdulillah bersyukur ke Allah dina kesempatan ayeuna urang sadaya tiasa kempal tiasa tepang dina kesempatan ayeuna tidak raraga ngalaksanakeun sapalihna tina parentah Allah nyaeta silaturahmi di sarangan ku thalabul ilmi. Harapan urang sadaya taya sanes mudah-mudahan nu dipidamal ku urang sadayana janten wasilah janten cukang lantaran sehingga urang sadayana kagolongkeun kana reng-rengan hamba-hamba Allah nu salamet di dunia oge salamet di akhirat. Jauh balaina para rezekina oge mudah-mudahan salamina aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Para bapak jamaah ahli pangaosan nu sami-sami kepribadian terhormat. Nalangkungan wasilah panggulem Bapak Haji Omay. Alhamdulillah pribados tiasa kempel di tempat tiasa tepang sareng para bapak jamaah ahli pangaosan. Tos lami pribados teu ngaos di dieu. Alhamdulillah ayeuna di ulem teh sami sareng Pak Haji Omayna getos tugasna di Banjar, abdi oge tos wangsul deui ka Banjar. Nalalana ka Kuningan, lajeng ka Garut, ayeuna tos pensiun. Jadi kebo mulih pakandangan wangsul deui ka Banjar. Janten insyaallah pribados di Banjar seueur waktos anu nyalse margi parantos teu dinas deui. Dina kesempatan ayeuna ieu duka pangawasan saatosna Covid duka nemean ayeuna teh atanapi kumaha. Tos katilu kali. Alhamdulillah. Jadi salami Covid anggar pangawasan jalan kitu nya. Alhamdulillah hadirin sekalian. Nah, pribados ku Pak Haji Omay disuhunkeun ayeuna ngalebetan pangawasan saurna ngabahas serba-serbi kurban. Saurna kitu. Nah bahas judulna teh serba-serbi kurban. Rehna insyaallah sakadap deui urang sadayana bade tepang sareng sasih Zulhijjah. Atanapi sok disebat sasih Rayagung, sasih haji. Ayeuna sasih Sawal. Tos bade rengse. Lajeng Hapit engke lebet kana sasih haji. Hapit teh Zulhijjah Zulqa'dah. Hapit teh Zulqa'dah. Terus lebet kana Zulhijjah. Nah, pangna ngabahas serba-serbi kurban rehna ibadah haji tahun ayeuna terus diumumkeun pamarentah nyebatkeun yen
Pemerintah Republik Indonesia tidak memberangkatkan jamaah haji. Jamaah haji dugi ka ayeuna masih kene kitu kaputusanana. Duka engke bade robih deui duka moal. Da geuning rubah robih wae. Deui sadayana. Kan dugi ka ayeuna kaputusanana kitu. Nah, tapi sanaos teu aya ibadah haji masih kene dina bulan haji teh aya ibadah anu sanesna nyaeta ibadah kurban. Jadi upami ditataan ku pribados ibadah dina bulan haji teh aya anu ibadah berat teh maksudna hanya dapat dijangkau oleh orang-orang yang memiliki persyaratan istitoah. Jadi nu pangabot teh ibadah haji. Nah, biayana ogenan upami di etang-etang painten kirang langkung 35 juta eta teh ongkos hajina wungkul teu acan nu sanes-sanesna. Nah, aya deui nu langkung rendah tibatan eta. Nya eta ibadah kurban. Sabaraha ibadah kurban biayana saharga domba atanapi sapi nu bade dikurbankeun. Jadi beuki rendah. Aya deui nu leuwih rendah ti dinya. Naon salat Idul Adha. Eta langkung rendah. Biayana teu kudu mahal eta mah, jadi sadayana. Aya deui nu leuwih rendah ti dinya. Naon? Ngadahar daging kurban. Itu, eta ge ibadah. Keun teu kurban oge. Saya nama ngiring uang daging kurban. Ngalap manfaat oge barokah tina daging kurban. Jangan aya 4 tingkatan eta teh nya. Upami ditingali tina kemampuan masyarakat dalam melaksanakan ibadah. Ibadah haji, terus kahandapna ibadah kurban, kahandapna naon? Salat Idul Adha, kahandapna deui balake cerakan uang daging kurban. Syaratna hiji, ulah gaduh darah tinggi. Upami dopa gitu paintennya. Nah, bapak-bapak nu kudu hormat, kumargi nu dibahasna serba-serbi ibadah kurban, ayeuna aya waktu sekitar 2 sasi kirang. Nah, bapak-bapak sayana kedah nganiatan ti ayeuna abdi tahun ayeuna bade kurban. Nya, naon marigina teu mimiti niat bade kurban, dugi ka teras ngempelkeun artos, boh satu acana oge parantos aya nu ngempelkeun artos kanggo kurban, eta teh pundi-pundi pahala. Pundi-pundi pahala atanapi ganjaran di Allah Subhanahu wa taala. Anu bakal ningkatkeun darajat urang sadayana. Dan aya waktos kira waktu sabulan setengah urang diniatan keun we soal dina waktuna mampu atawa henteu kumaha kewe. Bahkan anu teu kabayang rek boga duit oge niatna teu sabios-bios teh ayeuna. Abdi niat dina waktosna hoyong kurban mangga eta langkung sae. Mudah-mudahan dirizkian ku Allah Subhanahu wa taala sehingga biasa kurban. Ulah teu niat-niat acan. Komo anu mampu tapi teu niat-niat acan bae eta mah. Kirang sae ari sadayana. Man wajada sa'atan li ayyudhiya falam yudhi fala yaqrubanna musallana. Sing sajalma anu boga kalaluasaan pikeun ngalaksanakeun kurban tapi teu kurban. Saur Kangjeng Rasulullah fala yaqrubanna musallana eta jalma ulah ngadeuketan tempat salat kami. Gitu. Ulah ngadeuketan tempat salat kami. Sanes tempat salat kami teh ulah ngadeuketan itu tempat Rasulullah salat di ditu. Tapi ulah ngadeuketan masjid. Sebab masjid tempat salat Rasulullah oge tempat salat seluruh kaum mukminin. Nah dina hartos peringatan ka jalmi anu mampu laras-laras lamun mampu kudu ngalaksanakeun ibadah kurban. Keur nu mampu mah hukumna ge jadi wajib hadirin sadaya. Keur nu mampu ngalaksanakeun kurban. Nah hadirin sadayana, satiu acan pribados ngajelaskeun perkawis kurban secara lebih detail. Urang ditingali heula, dijujut heula sajarahna. Ti iraha aya kurban teh mimitina. Ternyata hadirin sadayana ti ngawitan zaman Nabi Adam kene
syariat korban paratos aya. Jadi syariat kurban teh sanes syariat anu anyar pinanggih, bukan syariat yang baru. Tetapi syariat itu sudah juga terjadi pada zaman Nabi Adam. Tiasa diuningan di Al-Qur'an pemitu lepat surat Al-Maidah ayat 27. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Watlu alaihim naba abnai Adam bil haqqi idz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Saur ieu ayat watlu alaihim, sok bacakeun ka maranehanana, bacakeun, bejakeun, caritakeun. Watlu alaihim naba abnai, berita tentang dua orang anak naba abnai Adam. Caritakeun ku anjeun berita tentang dua orang anak Nabi Adam. Bil haqqi, tapi nyaritakeunana dengan benar. Jadi ieu teh ayat ieu teh rek nyarioskeun sejarah masa lalu. Nu nyaritakeun sejarah masa lalu kudu bener. Ulah aya sejarah anu dibelokkeun ditutup-tutupi. Tah ayeuna nuju rame ya tentang PKI. Ya, nuju rame tentang PKI. Sehingga seueur anu membelokkan sejarah. Membelokkan sejarah. Geus puguh seueur umat Islam menjadi korban. Kalahkah orang-orang PKI mengaku bahwa mereka lah korban. Jadi itu pembelokan sejarah. Padahal surah Allah watlu alaihim naba abnai Adam bil haqqi. Sok caritakeun ku anjeun Muhammad berita dua orang anak Adam bil haqqi, ceritakan dengan benar. Ulah dimanipulasi, ngamanipulasi data, ngamanipulasi fakta. Ulah sejarah saayana kudu dibejakeun. Ari kitu kumaha? Idz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Dina nalika dua anak Nabi Adam qarraba, dua nana berkurban. Kurbanan karena pada melaju kurban, fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Anu eta kurban teh tisa urang mah ditarima, tapi tisa urang deui ditolak ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi cariosna dari sadayana riwayatna insyaallah gambaran secara umum bapak-bapak parantos paling teu emut lah gitu, aya emut sakedik mah yen Nabi Adam teh ngalahirkeun pala putrana. Ngalahirkeun putrana teh sakali lahir teh kembar sakali lahir dua. Hiji riwayat menyebutkan gitu. Putrana teh aya 40 kali ngalahirkeun berarti kembar jadi 80 putrana teh. Aya menyebutkan 80 teh 40 kali lahir. Aya menyebutkan 80 teh 80 kali lahir. Gitu. Tapi nu kiat mah nyebutkeun teh satu kali melahirkan dina hartos kembar gitu nya. Ya sanaos kembar oge da anggar ngalahirkeun mah dua kali nya. Ada dua anteha. Nah dari sadayana diantawis putrana teh nu aya dina ieu sejarah nyaeta Qabil sareng Habil. Nah, Qabil sareng Habil. Qabil lahir kembar, Qabil malalaki sareng istri. Istri anu lahir sareng Qabil namina Iklima. Terus raina Habil. Anu lahir sareng Habil kembar, istri deui wae namina teh Labuda, aya nyebat Layuda. Gitu. Nah, di sadayana begitu anak-anak Nabi Adam Qabil sareng Habil dewasa, kumargi kedah memelihara keturunan, melanjutkan keturunan umat manusia, maka harus ada pernikahan.
Nabi Adam nampi wahyu ti Allah, parentah ti Allah, yen anak Nabi Adam kudu ditikahkeun. Tapi nikahkeun anak ulah jeung anu bareng waktu lahir kembar. Tapi kudu disilangkeun. Mun tadi Qabil bareng lahirna teh jeung Iklimah, Habil jeung Labuda. Nah, nikah nama Qabil kudu ka Labuda, Habil kudu ka Iklimah. Gitu. Eta syariatna kudu kitu. Syariatna kudu kitu. Ngan kabeneranana teh ari Iklimah mah geulis, ari Labuda mah kurang geulis gitu nya. Labuda mah kurang geulis. Ku sabab kitu Qabil alimun ditikahkeun ka Labuda. Alimun begitu tos dewasa syariatna kudu disilang eta pernikahan teh. Tapi ternyata bagian jodoh urang nu ngaran Labuda kurang geulis, kuring teu bogoh ceuk Labuda ceuk Qabil teh. Akhirnya di sanalah Qabil tidak mau menikahi Labuda. Padahal parentahna kudu nikahna teh jeung Labuda. Nah, ku sabab teu tega atawa teu wasa lamun eta Iklimah dikawin ku Habil, di sanalah timbul kecemburuan yang berlebihan. Daripada Iklimah dikawin ku Habil, mending keneh si Habil dipaehan ku kuring ceuk si Qabil. Nah, akhirnya sebelum terjadi itu Nabi Adam nampi parentah ti Allah yen Qabil jeung Habil kudu kurban. Anu kurbanna ditarima sok nikah jeung Iklimah. Akhirnya Qabil jeung Habil teh kurban. Ari Qabil patani, tukang tani. Ari Habil peternak, tukang naon? Ingon-ingon gitu. Nah, tuluy Qabil kurban. Tapi kurbanna teh teu mikiran rek ditarima atana pinteu. Kurbanna teh ku gandum cenah dijadi bae. Mun urang mere kurbanna teh ku pare, tapi parena teh anu hapa gitu. Ku gandum anu komeng gitulah, anu butut gitu dari sadaya. Nah, ari Habil mah kurbanna teh ku peliharaan domba anu agung, anu hebat, anu sehat gitu. Nah, numutkeun hiji riwayat disimpen di hiji bukit tadi sadayana direnengkeun, ternyata kurban anu Habil nu dicanak ku Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan seuneu, ngalangkungan cahaya anu bodas di riwayat teras dicanak eta domba kurbanna Habil. Ciciren yen eta domba kurban Habil teh ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, aya nu nyebatkeun riwayat nyebatkeun yen domba nu eta nu dianggo kurban ku Habil teh eta teh domba yang kelak dijadikan kurban oleh Nabi Ibrahim mengganti Nabi Ismail. Kitu hadirin sadaya. Nah, saparantosna kurban Habil ditampi, kurban Qabil teh ditampi, akhirnya benar-benar Qabil melaksanakan niat buruknya untuk membunuh Habil. Qala la aqtulannaka. Itu dina ayat tu tadi teh. Disebutkeun dina Al-Maidah ayat 27, ceuk Qabil teh la aqtulannaka. Bener-bener kuring rek maehan ka anjeun. Nah, terjadilah peristiwa pembunuhan pertama ya, anak manusia di muka bumi, nyaeta putrana Nabi Adam nu namina Qabil
ngabunuh ka Habil. Gara-gara naon sih eta teh aya pambunuhan teh gara-gara naon? Gara-gara awewe. Ya, gara-gara kecemburuan. Mantap. Tong aneh lamun zaman kiwari aya nu silih paehan gara-gara awewe. Da aya teh dituna. Da sarua urang ge anak incu Nabi Adam. Hadirin sadayana gitu hadirin sadayana. Nah, dina peristiwa nu tadi teh aya kurban. Kurban nu hiji ditarima, nu hiji teu ditarima. Ditolak ku Allah Subhanahu wa taala. Innama yataqabbalullah minal muttaqin. Saestuna ari nu ditarima ku Allah teh nyaeta korban ti jalma anu takwa, ti jalma anu muttaqin. Jadi kurban nu ditarima teh lamun nu kurbana jalma nu takwa. Dasarna ge pangna daya kurban teh sabab takwa ka Allah, ngalaksanakeun parentah Allah, ngajauhan cegahanana. Kurban merupakan perintah Allah. Ketika seseorang melaksanakan kurban, dasarnya takwa, maka itu menjadi amal ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Eta peristiwa kurban pada zaman Nabi Ibrahim. Kadienakeun terus. Beberapa nabi ada yang diriwayatkan secara jelas terkait kurban, ada yang tidak diriwayatkan secara jelas, tapi tradisi kebiasaan kurban bahkan syariat kurban dari nabi ke nabi selalu dilaksanakan. Nah, akhirnya kadienakeun nyaeta kurban pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kurban pada zaman Nabi Muhammad, nu paling terkenal teh nyaeta deui kurban dina zaman Nabi Ibrahim. Ketika Nabi Ibrahim diperintah ku Allah Subhanahu wa taala untuk menyembelih Ismail anaknya. Eta mah sadayana ge parantos terang riwayatna. Unggal salat Idul Adha ge rata-rata sok diriwayatkeun hadirin sadayana. Dina waktos Ibrahim bade menyembelih Ismail, ternyata Allah mengganti tidak Ismail yang disembelih tetapi seekor kibas. Ya, atanapi domba anu ageung, domba anu ageung. Nu tadi eta teh aya nyebatkeun eta teh domba na anu qabil nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, teras kadienakeun kurban dina zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurban dina zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antabisna nu dilaksanakeun dina dintenan Idul Adha ditambih 3 hari tasyrik nyaeta tanggal 11, 12, 13, berarti jumlah sadayana aya 4 dinten 10, 11, 12, 13. Eta diparentahkeun ka umat Nabi Muhammad kudu ngalaksanakeun kurban. Tadi hadisna disebutkeun man wajada sa'atan li ayyudhiya falam yudhi fala yaqrubanna musallana. Sing saja anu boga kalaluasaan keur kurban tapi teu kurban eta jalma ulah ngadeuketan tempat salat kami. Nah, hadirin sadayana, parentah eta oge terkandung dina ayat Al-Qur'an surat Al-Kautsar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Didinya aya parentah kurban teh wanhar. Anu samemehna aya kecap fasholli li rabbika. Jeung kudu salat anjeun li rabbika bari madep ka pangeran anjeun nyaeta salat Idul Adha. Terus wanhar jeung anjeun kudu mencit kurban. Itu perintah kurban ka urang sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu hadirin sadayana, jenis ibadah ini upami di klasifikasi ku urang sadayana, ibadah dina Islam teh aya ibadah nu ditangtoskeun waktosna, ditangtoskeun tempatna. Contoh ibadah haji. Waktosna ditangtoskeun nyaeta kudu di bulan haji antara tanggal 8 duwi ka tanggal 13 bulan Zulhijjah.
tempatna oge ditangtoskeun. Nyaeta kudu di Mekah Al-Mukarramah. Teu bisa ibadah haji di pamijahan. Teu bisa ibadah haji ini ke India. Gitunya. Jadi ibadah haji teh hiji jenis ibadah anu waktosna ditangtoskeun, tempatna oge ditangtoskeun. Waktosna wayahna kalau di bulan haji. Ka Mekah nama ngalaksanakeun ibadah haji, tapi lain di bulan haji. Teu sah. Paling oge eta mah umroh. Umroh mah termasuk ibadah anu waktosna teu ditangtoskeun tapi tempatna ditangtoskeun. Jadi nu kadua waktos teu ditangtoskeun, tempat teu ditangtoskeun. Aya deui ibadah anu waktosna teu ditangtoskeun, tempatna teu ditangtoskeun. Naon contona? Ya sedekah. Intinya ibadah sajana waktosna teu ditangtoskeun mangga iraha we. Tempatna oge di mana wae. Aya anu waktosna ditangtoskeun, tempatna teu ditangtoskeun. Eta salat. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Waktu salat ditangtoskeun ku Allah. Tempatna mah mangga bari di mana wae. Nah, ibadah kurban termasuk ibadah anu waktosna ditangtoskeun tapi tempatna teu ditangtoskeun. Insyaallah bapak-bapak sadayana parantos terang katangtuan kurban. Waktosna tanggal 10, 11, 12, 13, 14 hiji domba ku hiji jalmi 7 domba hiji sapi ku 7 jalmi. Jadi hiji sapi teh bener 7 dombaeun hadirin sadayana. Kitu ku 7 jalmi. Insyaallah hadirin sadayana sareat eta parantos memasyarakat. Tinggal urang sadayana memiliki keinginan yang kuat untuk melaksanakan ibadah kurban. Margi pahala ibadah kurban teh kacida ageungna. Aya hadis menyebutkeun yen pahala ibadah kurban teh sebanyak bulu hewan anu disembelih. Gitu. Lamun urang mencit domba terang jumlah buluna sabaraha hiji? 15 mah terang 5.864. Bisi teu percaya pek hitung sarangan. Hayang ngabuktikeun kuibados bener jeung henteu sok hitung sarangan. Itu damel aya nu daek ngitung lagi lah keun. Ciri kuibados memang teu apa. Ngan loba ada di sadayana pasti lobana tuh. Itu ada di sadayana. Tiasa dibayangkeun betapa banyaknya pahala di hadis nu sanes mah. Ketika kita melaksanakan kurban dari mulai kita berniat, kemudian membeli, transaksi, tawar-menawar dan lain sebagainya dugikan dikuncit. Nah, eta ibadah kurban asa dasarna ikhlas semata-mata karena Allah, karena takwa ka Allah, maka eta jalmi 10 dosa dihapus, 10 kebaikan dilipat gandakan, oke 10 tingkat derajatna eta manusia ditaikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang pahalana kacida saya. Tapi tadi dasarna teh hanya takwa kepada Allah. Di Al-Qur'an surat Al-Hajj pamit 4 Al-Hajj ayat 37 la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walaki yanaluhu taqwa minkum. Urang ngalaksanakeun korban layana Allah moal nepi ka Allah luhumuha dagingna wala dimauha jeung getihna dagingna moal nepi ka Allah walaki yanaluhu taqwa minkum. Tapi nu bakal nepi ka Allah mah nyaeta dasar takwana urang ka Allah Subhanahu wa taala. Takwa di antara aranjeun anu ngalaksanakeun ibadah kurban. Jadi ketika kita melaksanakan kurban, dasarnya hanya satu, yakni takwa. Takwa teh ngalaksanakeun parentah Allah, ngajauhan segala cegahanan. Nah, ketika umat Islam berkurban, coba hadirin sadayana, eta teh hidangan ti Allah Subhanahu wa taala. Susuguh ti Allah.
bakating kudu dinikmati nepi ka dina 4 poe eta urang teu meunang puasa. Coba logikana Bapak Ibu, Bapak-bapak sadayana. Lamun teu meunang puasa berarti kudu naon? Kudu dahar. Itunya kudu dahar. Jadi dina poe eta mah 4 poe dahar teh kudu gitunya. Aya bager eta nu nyuguhannya. Coba urang sumping ka hiji bumi disuguhan abi nuju saum gitu kan? Kan ulah didahar. Ieu mah ku Allah nyuguhan. Nah, Allah nyaram ulah puasa. Pek dahar tas susugun di kami. Kemudian ngadahar daging kurang tunggal poe atuh ayeuna mah tah digratiskeun pek cek Allah teh. Bahkan nepi ka lamun anjeun puasa doraka puasana. Eta nepi ka kitu nanya. Bakat tingku bageurna Gusti Allah, lamun anjeun puasa doraka puasana. Haram ulah ngalaksanakeun puasa. Eta teh bakat ting kudu susuguh ti Allah dinikmati ku urang sadayana. Tapi dinikmati teh lamun aya nu kurbanna. Ari eueuh nu kurbanna mah. Ongko dititah dahar ulah puasa, tapi eueuh nu kurban. Cing, eta teh sarua jeung jalma nu mampu tidak mengindahkan perintah Allah. Gitu. Ngera-ngera diri sorangan, da aing ngera-ngera Allah mah moal tak turun darajatna diri sadayana. Man ngera-ngera diri sorangan. Allah teh geus ngawakilkeun sok tanu baleunghar. Wakilan kami ku anjeun. Da anjeun teh dibere duit teh, dibere harta teh, dibere dunia teh. Eta teh kami. Kami rek nyuguhan umat Islam. Nepi ka umat Islam ku kami dicaram ulah puasa, kudu barang dahar, ngan kudu aya dahareunana. Ku sabab kitu aranjeun kudu kurban. Kitu saur Allah teh ada di sana. Susuguh ti Allah. Mantap dina waktos urang kurban ulah jadi omong, ulah jadi pacengkadan. Dia masuk ayahnya gara-gara kurban. Parebut teu pira parebut kontol domba. Itu ya dari sadayana. Silih omongkeun hayo. Maneh mah cenah kebagian dagingna ari urang, kebagian tulangna atawa sagala rupa lah. Ulah nikmati aja ada di sadayana. Sok eta mah paloba-loba nyararate di sadayana. Bahkan nu sae mah tina kurbanna disate eta teh. Dibakar ada di sadayana. Sok sing nyerbung ka ditu ka dieu ieu teh. Anginna teh bauna teh ada di sadayana. Kemudian ari keur ngaliwat ka tukang sate an kurgang seueun wungkul ada di sadayana. Sok nikmati. Gitu. Eta teh susuguh ti Allah Subhanahu wa taala keur jalma mukmin, keur jalma muslim. Supaya di dinya aya kebersamaan antara sama umat Islam. Jadi, perintah kurban teh untuk mengikat kebersamaan. Ketika menikmati kebersamaan itu, jalmi-jalmi anu beunghar, anu gaduh harta lah, anu gaduh ngao kurban teu kudu beunghar. Da ngan kur sabaraha tuh harga domba teh? 2,5 juta ge. Kanyat dianggo kurban ka diri sadayana. Gitu. Jadi teu kudu beunghar-beunghar teuing lah duit sakitu mah. Aya nu boga mah insyaallah boga, anu teu boga mah teu boga we anggar. Dari sadayana. Nah, kanggo nu gaduh ngalaksanakeun parentah Allah eta. Dinikmati silahkan ku umat Islam. Ketika menikmati ibadah kurban atanapi daging kurban, eta teh buktian urang teh mengagungkan syiar. Sebab kurban teh syiar. Syiar teh ajaran Allah anu ningalikeun karena kemuliaan ajaran agama Islam. Eta syiar teh. Jadi anu kurban, anu ngurus kurban, anu ngadahar daging kurban, anu nyate, anu kebulana ka mana-mana, seugit ka mana-mana, eta teh keur mensiarkan ajaran agama Islam. Gitu. Ulah dugi ka naon syiar ieu teh suatu saat leungit. Biasa wae aya pihak-pihak anu embung syiar Islam ieu teh embung terus aya hayang dileungitkeun.
ayeuna we ya ku virus corona. Dukanya duka teu beja macana ieu. Aya pihak-pihak anu rek mengecilkan syariat Islam. Wallahu alam, bener jeung teu wallahu alam. Simpang siur dak ibadah sok kadang-kadang bingung hadirin sadaya. Kadang-kadang bingung. Berjamaah kudu padareukeut kitu nya. Ieu mah ulah. Bari rek nepi ka iraha ulah teh ieu teh asa teu pararuguh pisannya. Itu hadirin sadaya. Nah, jadi syiar Islam itu harus kita pertahankan. Terus harus kita pertahankan. Ketika ada orang-orang yang tidak menginginkan syiar Islam itu muncul ke permukaan, kita adalah orang-orang yang membela syiar Islam supaya dirasakan oleh umat manusia. Nah, terakhir hadirin sadayana, urang sekali kadongeng cek pribados eta ibadah kurban mangga dinikmati. Insya Allah menikmati ibadah kurban akan menjadi amal ibadah kang urang sadayana. Aya dongeng ulah jiga si bongkok jeung si lolong. Itu dongeng ieu mah nya. Aya carita si bongkok jeung si lolong. Aya si bongkok jeung si lolong teh sosobatan. Bahkan kos di kamar duaan. Hiji waktu datang musim kurban. Aya geus datang musim kurban, biasa kabagi tah si bongkok jeung si lolong teh. Ku sabab aya si lolong mah teu ningali, ari si bongkok mah ningali, dipasak we eta daging kurban teh. Dipasak, nah geus dipasak ku si bongkok dibikeun ka sawareh ka si lolong. Tapi nu dibikeun ka si lolong mah tulangna ngungkul nu tarareas kitu nya. Ari si bongkok mah kabagianna teh daging ngungkul. Wah, si bongkok ngadahar daging eta geus meuni rewog hadirin sadayana. Ari si lolong tulang jeung anu laleng nyedret hareuas ngegeana di harares teh. Digegel satarik-tarikna ku sabab bakat tingku tarik nepi ka beuntak ka si lolong teh. Sadayana bakat tingku tarik eta teh ngegel eta teh dikaleketkeun kitu nya nepi ka beuntak. Alhamdulillah cenah kitu nya. Ieu gara-gara ngadahar naon tulang taleng nu teuas kuring jadi beuntak jadi cabul. Ari pas kitu teh ditingali atuh da palingan kuring mah kabagian nu tarareas. Ari maneh sia bongkok kabagian teh daging nu beunah kitu nu empuk. Ku sabab keuheuh padahal urang mah syukurannya alhamdulillah da ayeuna mah geus eta. Ku sabab keuheuh nempo si bongkok anu kitu diteungel si bongkok teh tatolongna teh. Begitu diteungel jadi lempeng. Alhamdulillah cenah di sadayana. Jadi si lolong jadi beuntak, si bongkok jadi cager lempeng. Alhamdulillah duhanana dari sadayana. Padahal gak nu jadi gara-garana kurang alus tapi akibatnya alus. Keur kitu teh da geus salager duanana oge. Ini keduaan hadirin sadayana. Begitu ini duaan ningali aya tangkal buah. Tangkal buah di luhurna meuni arasak pisan. Meuni arasak pisan. Teuing usaha eta tangkal buah teh. Ngan kakara ningali bade hadirin sadayana buah nu sakitu arasakna eta naek kana tangkal buah si etana teh si bongkok anu jadi geus sager teh aya teh. Si bongkok teh naek. Begitu naik tis kosewan ragrag. Begitu ragrag bongkok deui eta. Bongkok deui. Eta si lolong nu geus cager teh nyeungseurikeun. Eta nyeungseurikeun meuni ngeutek. Nepi ka peureum-peureum eta nyeungseurikeun teh akhirna peureum nyaan akhirna lolong deui. Jadi si bongkok cager jadi bongkok deui, si lolong cager jadi lolong deui. Gara-gara naon? Gara-gara daging kurban. Hadirin sadayana. Ulah nepi ka kitu maksud teh. Eta mah da dongengnya. Jadi ulah aya syariat nupi omongeun sabab syariat mah kullu syariatin hikmatun. Setiap syariat pasti mengandung hikmah, pasti mengandung manfaat. Naon wae syariat Islam pasti aya hikmahna, pasti aya manfaatna. Mangga nikmati sebagai bukti rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Sakitu nu kapiatur lah kedah panjang-panjang. Mudah-mudahan membawa semangat kanggo bapak-bapak sadayana sehingga dina waktosna urang sadayana tiasa ngalaksanakeun kurban dina raraga takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Sakitu hapunten anu kasuhun kana kakirangan pribados. Ngatur nuhun kana perhatosan ti sadayana. Wabillahi taufik wal hidayah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.